wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi thahirin wa sahabati ajmain amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wattaqullaha alladzi tasa'aluna bihi wal arham. Al-ayah shadaqallahu al-adhim, wallahu a'lamu bi muradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna silatul rahmi miftahu kulli khairin. Al-hadith tibayun ulang sami-sami manjatkan puji kali syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala, nubarantos maparinan rupi-rupi nikmat ka urang sadayana, tikawi nikmat nupang ageng-agengna, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat yuswa anu panjang disarengan senarung sehatna, kalebet nikmat urang tiasa kempel dina ieu tempat. Salawat mi wasalam mugia salamina dilelerkeun ka junjunan urang sadayana buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka sadaya para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in atba'i tabi'in, kalebet urang sadayana nu salamina mutaba'ah kana ajaranana. Mudah-mudahan urang sadayana diangkeun umat anjeunna jaga di yaumil jaza. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin wargi-wargi sadaya nusami hadir, insyaallah kanggo acara dina saat ieu aya sababaraha rupi acara. Nuka hiji bubuka lebetna aosan ayat suci Al-Qur'an kali shalawat Nabi. Nuka dua pangbagian sekaligus penyambutan ti asma'na pribumi. Nuka tiluna ramah tamah. Nuka opatna doa stri tutup. Namung supados acara ieu langkung berkah, urang sami-sami di kawitan kuaosan basmalah sasarengan ngalajeng kana kalimah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ayat suci Al-Qur'an badai diaoskeun ku Ustaz Adi Furqan. Waktos kasenggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
nuhun, jadi sebelum bahasan aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.